Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya Pasundan. Tepang deui sareng sim kuring Kang Budiana dina episode ayeuna urang ngawangkong ngeunaan jalana persidangan baraya Pasundan. Di studio parantos hadir deui ya. Balad sim kuring, senior sim kuring Kang Cecep Burdansah. Baraya Pasundan, Kang Cecep tangtosna oge sebagai pengamat sareng penstudi hukum pidana, oge anjeunna sastrawan, pimpinan redaksi, wah lengkap lah anjeunna mah. Anu teu acan teh Kang Cecep mah ka surga bener. Kang Cecep, nuhun wilujeng tepang deui. Sami-sami kamu hatur nuhun pisan. Sehat Kang Cecep? Alhamdulillah. Sehat, nuhun atuh. Karesan baraya Pasundan Kang Cep teh tiasa kusim kuring sareng rerencangan diulem ka podcast Buruan Pasundan. Margi ari sadi dinten saresna dinesna di Jakarta di Kompas Group. Ayeuna karesan aya nuju aya di Bandung. Margi sesah pisan sim kuring nepangan Kang Cecep teh margi kadang kawis kedah maturan Ferdi Sambo gitu. Kedah maturan Jokowi. Kedah maturan Jokowi, iya mah. Sadayana we lah. Kang Cep, ya tadi dina bubuka sim kuring oge urang ngawangkong lah 30 menitan ka payun. Ya, siap. Ngeunaan naon namina perjalanan ya persidangan Ferdi Sambo. Mohon. Bade dugi ka bade aya naon wae kajantenan sosial, kajantenan politik di republik ieu anu minton di media tetep tacan tiasa ngelehkeun kasus FS ya tanya. Oh ya, terus. Dikawit kajantenan diramekeun di perintah Pak Presiden dugi ka 4 kali gitu kan ya supados kasus ieu tetap harus ditegakkan penegakan hukumnya. Tug dugi ka ayeuna persidangan ya Kang. Mohon. Itu tos dinten ka sabaraha kalina paintennya perjalanan persidangan. Nanging sok aya we sabaraha hal anu naon namina teh katawisna hoyong sasim kuringan ngawakilan penonton, ngawakilan baraya Pasundan, hoyong dikonfirmasi ke ahlina. Kang Cecep tangtos diantawisna ahlina teh. Numutkeun Kang Cep, ieu persidangan tos lumangsung kalayan saya tanapi masih keneh aya nu kedah dikoreksi dan lain sebagainya. Kumaha Kang Cep? Ya. Lalu kamu jadi peristiwa Sambo di tahun dia masih gana prediksi abdi di Desember mah mau tergantikan lah. Mau tergantikan Tetap ya? jantan peristiwa anu paling hot di tahun 2022. Lagi kayak kriminal, pelakuna jenderal, terus pelaku sareng korbanna polisi jeung di kantor polisi. Polisi sareng di kantor polisi. Jadi paling unik, paling anomali lah ya di mata masyarakat Numawi pasti di ngawitan proses kajantenan penyidikan dugi ka sidang teh bakal jantan perhatian publik. Nah, di proses persidangan katingalina masyarakat memantau tiap persidangan. Biasanya di Senin siga ayeuna kan aya keterangan saksi 12 saksi kanggo terdakwa opatan Eliezer, Kuat Maruf, Bribki Rijal, sareng AIJD lah. Nah, upami tina proses beracara mah katingalna memang tos lumangsung kalayan on the track Kang Bon. On the track gitu kan? Track, mohon lah, teras terbuka oge, nya aya nu disumput-sumput, teras anu di jaksana oge aya 30. Mohon kanggo kasus itu 30 dikerahkeun ku Kejaksaan Agung lajeng oge terbuka hakimna katingalna hakimna teh aya 3 hakim kagungan reputasi anu lumayan. Oh di dia nu menangan itu ya. Oh katos ngaragerakeun hukuman pati salah saurang hakim. Oh salah saurang hakim. Janten upami ditinggal tina profil hakimna simkulsi rada aya harapan moal aya neko-neko lah. Moal aya rekayasa. Nah, terus dina proses persidangan perkawis terdakwa Ferdi Sambo misalnya teh. Hakim parantos tiasa
kan kitu nyidangkeun Ferdy Sambo dugi ka Ferdy Sambo ngaku balaka yen anjeunna memang anu menyuruh lakukan penembakan. Penembakan. Pan salame ieu publik pesimis Sambo moal ngaku pasti berkelit. Hakim bakal gagal non gitu bakal gagal Sambo dugi ka ngaku. Hartosna bakal gagal neken. Tapi kabuktosan ku pertanyaan-pertanyaan hakim berhasil. Jadi si Ferdy Sambo payunan keluarga orang tua Brigadir Yosua nyunkeun dihapunten Pak Samuel Huta Pak Samuel Huta Barat yen anjeunna memang anu menyuruh lakukan. Eta tos hiji bukti. Tos hiji bukti. Janten pasal anu diterapkeun ka Ferdy Sambo 340 teh tos nyungkulan syarat. Berarti kan aya menyuruh melakukan, direncanakeun. Gitu kan. Janten cek sim kuring proses persidangannya tos fair lah, tos jujur gitu. Tos jujur. Mohon. Tos jujur proses persidangan. Mung ieu mah kaperyogian naon namina teh pamiarsa nya. Hartosna anu narongton dina YouTube, streaming atanapi anu di siaran langsung di televisi. Maksud abdi ke sapertos nu dinten ieu tadi anjing abdi ningal aya tangtos eta diputuskeun ku hakimnya. Nalika pembukaan hungkul tiasa diliput, kalebet sound ge aya. Tapi berikutnya tiasa diliput tapi sound dimatikan. Tah eta dugi ka tiasa aya katangtosan spros gitu kunaon da Kang Cep? Memang dina aya nu privat pisan dina aturan ayeuna upami tepat dina undang-undang kehakiman hakim teh kagungan wewenang kanggo mutuskeun netepkeun naon wae anu kedah dibuka sareng anu teu kedah. Dan upami waktu kasus Mirna Salihin mah pan dibuka si sound lagi kan, ya urang teh nguping lah. Gitu. Tah ku aturan ayeuna hakim tiasa wae malih upami teh kalau kepentingan tertentu henteu disiarkeun live oge tiasa wae. Nah, janten aya political will eta. Ieu mah tangtos urang ngagugatna sanes ka hakim, sanes ka majelis hakim tapi ka anu ngadamel undang-undang di DPR. Gitu kan. Leres nya. Leres. Nah, ari hakim mah enak kan ukur ngalaksanakeun peraturan, hoyong ditutup suarana da kagungan wewenang gitu kan. Pemilihan dibuka teu nanaon oge, jadi boleh diperbolehkan. Nah, janten abdi ningalina hakim gaduh otoritas. Nah, tapi memang kepentinganna naon memang teu kapaluruh. Nah, dugi ka sonan teu dibuka gitu. Nah, eta mah memang aya di hakim di mute. Di mute mohon. Eta mah pertimbangan aya di hakim memang. Mohon ya urang mah percanten weh da di awal wae Kang Cep tadi Baraya Pasundan nya ngadugikeun ka urang sadayana yen anjeunna ge selaku pengamat hukum pidana ningalna sosok-sosok hakim anu mengadili acara naon namina teh pengadilan Ferdy Sambo ieu gaduh latar belakang nu sae malih diantawisna salah sawiosna aya nu kangtos menjatuhkan hukuman mati. Janten ieu hakim-hakim anu proper lah gitu nya. Kang Cep. Janten sok sanaos saya ikhtiar kitu Baraya Pasundan para pamirsa ulah kuciwa gitu teu tiasa ngupingkeun sonna da margi rupina eta kahiji dina undang-undang peradilan itu diwenangkan tangtosna ge. Pangna kitu nu kadua panginten utamina hakim ya gaduh rencana sanes anu urang teu kedah hariwang panginten hoyong aya katartiban gitu nya. Jika Kang Cecep di sisi lain anjeunna sebagai penulis sebagai sastrawan ya tangtos hiji waktos ngetik atanapi nyerat karya sastra hoyong nyalira hoyong pamitiasa mah bari naon namina teh Kang bari tapa gitu ya di lebet guha. Nah, itu kan teknis-teknis naon penanganan pekerjaan ujung-ujung nama supados sae panginten hasilna.
tah lajeng aya di Kang Cep ari abdi nu teu uningannya rupina seueur oge masyarakat awam ningalna sami panginten ari sapribadoseun ningalna nah ari ka hiji saksi jiga nu dicecer gitu Mohon. ari ka karesan kan sakali ewang ya mah anu didakwa teh kadang diposisikan saksinya Mohon. dina kepentingan penuntutan terhadap yang lain Mohon. kan aya nu kitu nya Kang nya Ya, mohon. Anu Leres. terdakwa Leres. jadi saksi gitu Leres. kan sanes kanten Leres. nah ku kituna karena ieu mah ngabring pisan perwira kaluhur pangkatna teh sehingga apa namanya aya teh eta numutkeun Kang Cep nya menurut pengamatan Kang Cecep kekagokan lah jadi kararagok gitunya inggis lamun lebah mayunan nu pangkatna perwira Ya. si hakim utami penuntut jaksa Mohon. bisa jadi meureun kumargi ngabring pisan perwira nu jadi tersangka naon namina teh dari beberapa mereka ada yang mengenal baik jaksa penuntut Ya, karena pernah leres. bermitra gitu ya Leres. jasa janten Leres. eta kumaha Kang Cep misalnya ka pembantu nu pembantu rumah tangga meni asa nyecer Mohon. ari kanu sanes teu patos dicecer Ya. Upami ditinggal tina style gaya naha ka asisten rumah tangga. Nah itu disebut nanti ART-nya asisten ART, rumah tangga. Ari ka jenderal misalnya teh rada dikemasna rada sopan gitu nya. Nanging ari ditinggali tina prinsip nama bahwa semua orang diperlakukan yang sama di depan hukum cekapnya atas memenuhi syarat. oh atuh. Oh, udah. Kan eta ge para jenderal ngorompi kriminal kan. Nah, terus katinggalna tina hasil pengakuan saksi atau misalnya terdakwa teu ngabentenkeun tina style nu tadi Hendra Kurniawan misalnya teh anu ikut membantu Ferdy Sambo. Anjeunna lagi ngaku bahwa anjeunna parantos melakukan hal yang salah terus dipiwarang ku Ferdy Sambo. Nah, hartosna tekanan pertanyaan ti hakim teh lumayan tajam upami brigjen wae ngangkeun kan. Nah, katabisna kunaon ART rada dicecer teh margi patalina sareng Supardos kumaha nya Ari jenderal mah painten tingkat pamibade ngebohong teh da anjeunna ge orang hukum. Gampil kapendak. Gampil kapendak ku hakim teh da secara intelektual kan Logikanya kan sama. Logikana Ari ART apa? Akhirnya apa? Iya. Berusaha bade ngabohong teh bablas we ngabohong. Margi naon kitu henteu tiasa maca upami hakim teh tiasa nganalisis keteranganna mohon diteken gitu lah. Katinggalna di dinya. Mohon. Ieu mah heureuna Kang Cep nya ku kituna naon namina teh nu pandai menutupi kebohongan mah jelema nu berpendidikan tinggi. Mohon. Dan berbakat tinggi. Mohon. Leres. Ah, lajang naon namina teh kitu nya Kang ya. Janten ya abdi ge sapagodo sih Kang. Ya apalagi kan nya punten lah. Katampi memang sepertos teu adil lah dalam tanda kutip gitunya ari ka ART, ari ka perwira gitunya. Padahal mah nalika nuju menghakimi perwira esensi persoalan sudah tos kenging. Ya, mohon. Jaksa penuntut jaksa penuntut JPU, hakim gitunya. Ari nuju sareng ART memang hese kengingna gitunya. Sehingga harus ditekan ya, gitu. Hese janten. Pan ari ka terdakwa mah kepada jenderal patokanana dakwaan. Gitu kan dakwaan. Jadi gampil gitu lah. Kantun tek. Tapi ari ka saksi mah pan rada sesah gitu. Si hakim teh kedah mengerucut gitu. Pamintanya soal saha anu ngangkat Putri kan. Putri upami teu dicecer mah tiasa janten moal terungkap gitu. Nah, dina kasus mengangkat Ibu Putri sadayana kan publik para terdakwa nyangkana Ferdy Sambo nuduhna yen aya pelecehan seksual. Anu disebut pelecehan seksual teh nu kumaha henteu jelas. Nah, terus aya anggapan anu ngangkat
Ibu Putri teh Brigadir Yosua. Ternyata keterangan saksi ART sareng Eliezer anu ngangkat teh sanes Brigadir Yosua. Memang Brigadir Yosua bade ngangkat Ibu Putri dan disuhunkeun, tapi konteksnya sanes bade melecehkan Ibu Putri, tapi disuhunkeun ke Ibu Putri. Tapi Brigadir Yosua nyuhunkeun oge bantuan ti Eliezer, ti Barade Eliezer. Tapi Ibu Putri alim, hartosna alim dibantu ku Eliezer. Nah, di dinya ternyata fakta Brigadir Yosua ngangkat Ibu Putri teh terbantahkan. Justru nu muncul Ma'ruf Kuat gitu. Justru manehna ngawanikeun. Mohon. Nya Gitu. sim kuring ge sakali kantos ningal Kang Cep di YouTube dugi ka di naon digeunggeureurkeun lah mun ceuk bahasa Sundana mah ku hakim. Mohon. Kamu lancang berarti ya cenah gitu. Ya, mohon ya. Sebagai ART ya. Mohon. Si Kuat ge kan ART. ART mohon. Sipil kan ya. ART ya tangtos sipil, Sipil. kepada apa Ibu Putri Ibu majikan. Putri majikan kamu dipegang eta gitu ya, luar biasa. Jadi mudah-mudahan memang bukan pelecehan gitu ya, tapi Oh. memang faktanya sepertos gitu faktana. Mohon. Itu. Kami tos ungkap siga kitu hartosna cep kuring pertanyaan-pertanyaan hakim teh memang tajam. Tajam. Ya? Mohon tajam. Itu buktinya ya. Buktinya mohon. Buktinya sepertos gitu. Siap. Kan skenario bahwa pelecehan itu ti awal terus kuat pisan. Ya. Ti Kuat Ma'ruf, ti Ferdy Sambo, sareng ti pihak pelaku lah kuat pisan. Mohon. Ternyata di persidangan terbantahkan. Ya. Lajeng naon namina teh? Konsistensi atau napi kesesuaian ya Kang Cep. Antawis BAP dengan persidangan ini masih konsisten ya? Katinggalan masih konsisten. Masih konsisten. Masih konsisten. Hanas misalnya teh di dina pengakuan memang aya anu teu sesuai eta mah biasa. Jadi misalnya pengakuan salah sawis pelaku teu sesuai sareng BAP eta mah biasa. Janten hakim ge tos mahir lah dina soal eta. Dina soal eta nya. Tah ayeuna patarosan salajengna kan naon ieu mah diabringkeun gitu nya. Mohon. Eta ti keluarga Joshua ge jiga nanti dugi ka naon namina teh samobileun gitu, angkat ti Jambi. Kakak bogohna bibina gitu disumpingkeun raina makan tenan. Ibu Rama komode pas Samuel sareng bojona. Sehingga kemudian patarosan simkuring kieu Kang ari saksi diabringkeun kitu di satu paket kan ieu teh bakal gaduh pangaruh teh kana jalana persidangan Kang Cep. Ari saksi sepanjang relevan sareng masalah sareng pokok perkara sareng teu janten masalah. Teu perkawis. Teu janten. Teu bakal ngahambat atau tapi aya desain anu ngahajak kanggo kepentingan keluarga henteu. Mohon. Jadi biasa mah diabringkeun. Dina kasus pidana anu sanes oge kasus korupsi pan aya 12 saksi diabringkeun gitu ngajajar gitu. Eta mah kanggo ngirit waktu saya Kang Bud. Kadinya nya Kang. Kanggo ngirit waktu. Da pami hiji kan tersangka nangge seueur. Tersangka nangge kan seueur. Gitu. Dan kete kanggo terdakwa ieu bakal aya di saksi anu tangtos teu hiji gitu. Ya. Siap. Nah, ayeuna kana hal salajengna Kang ti simkuring teh hoyong ninga ti Kang Cecep. Abdi urang sadayana malih da harita bongan aya nu memunculkan istilah kakak asuh. Oh, kakak asuh. Utamina peran kakak asuh. Ya. Kakak asuhna FS asa aya nu teu acan ka Ciduk ya. Ya. Patarosana eta. Tapi kalau memang secara penegakan hukum tersambung ke sana, ya panginten kenapa tidak? Ayeuna Kapolri hari ini saja sudah langsung berani menindak Jenderal Bintang 2 kan, setelah FS aya deui anu jenengan TM ya, Teddy Minahasa, Taman Narkoba dan lain sebagainya. Nah, kenapa tidak juga yang lainnya kalau memang terlibat dan terbukti gitu ya. Nah,
Dari mana kita mengetahui di mana orang uninga yang ada keterlibatan perwira tinggi sanes di luar ayeuna nu diabringkeun janten tersangka ka pengadilan nya ti forum-forum wacana anu minggon-minggon kamari nuju zaman harengheng persoalan ieu satacan persidangan kan kasebat-sebat cenah di hari pertama itu setelah terjadi penembakan malam harinya ada pertemuan sauna Bapak FS ieu sareng kakak asuhnya bahkan simkuring ge sasimkuringan painten Kang Cep ge sami sakedi kreuwas nguping di pertemuan itu ada mantan Kapolri berarti bintang 4 nah turut mengetahui berarti kan beliau ya kan yang 4 itu kenapa tidak melaporkan secara jujur kalau mengetahui kan Kang Cecep misalnya sebagai kakak asuh simkuring terang simkuring telah melanggar hukum nya saya nama Kang Cecep ngalaporkeun pangcaketna Kapolsek tolonglah diproses itu yang namanya teman saya gitu kan si Pulan gitu karena tadi di jalan tuh pakai helm misalnya atau di jalan nabrak jalmi tapi dia kabur tapi saya tahu itu teman saya tolong Pak Polisi ditangkap gitu. Panginten dina penegakan hukum di negara demokrasi seperti kita mah kedahna gitu Kang Cep. Kedahna gitu memang. Janten relevan upami misalnya teh jelas anu disebut kakak asuh dina isu ieu teh misalnya teh aya tujuan-tujuan memang kanggo nyalametkeun ataupun melindungi Ferdy Sambo dina kasus penembakan Brigadir Yosua. Nah, wong kakak asuh eta teh dugi ka ayeuna mah teh acan terungkap nami-namina nya kecuali santer aya mantan Kapolri gitu kan, aya 3 Kapolda. Nah, kedahna terungkap lamun memang aya patalina sareng kasus anu disidangkeun. Dina persidangan mungkin saja nya. Mungkin saja. Hakim mungkin bisa menukik ke sana. Mungkin wae upami misalna teh tos jelas fakta persidangan mengarah para pelaku teh sesuai dengan pasalna. Terus hakim punya kepentingan untuk setegak-tegaknya hukum anu disebut kakak asuh bisa terungkap. Tapi ya tergantung memang keberanian hakim Kang Budi. Margi kan sanes jore-jore anu disebut kakak asuh teh malah nguping wartos saya mantan Kapolri. Aya disebut mantan Kapolri, aya 3 Kapolda. Wah eta mah tuh. Nah, tapi publik memang dina pemberitaan saleresna nami-nami itu muncul dina pemberitaan terutama anu 3 Kapolda mah tos muncul ame tadi. Tapi dugi kayeuna Mabes Polri pan teu mengungkap secara terang benderang. Nah eta 3 pertemuan teh dalam konteks nyalametkeun sareng melindungi Ferdy Sambo teh ngagantung lah kan janten pami misalna Pak Kapolri, Pak Jenderal Listio Sigit hoyong seterang benderang mah salesna naon gitu diungkap sadayana gitu. Supados hakim oge sareng jaksa penuntut umum tiasa langkung tegas langkung tiasa manggil anu opat tadi upami memang aya political will ti Polrina gitu. Penyidikanna dugi kadinya gitu. Tapi mun dugi ayeuna teh aya. Ya. Memang ya karunya oge institusi Polri teh gitu kan. Ya, tos ieu aya ieu. Tapi pan akibatna kieu Kang Bud. Akibatna tina kasus Ferdy Sambo teh muncul kasus Teddy Minahasa man. Oh iya. Aya deui nya. Aya deui mun. Eta teh pan teu lami tina kasus Ferdy Sambo muncul kasus Teddy Minahasa Kapolda di Sumatera Barat anu bade dipromosikeun janten Kapolda Jatim kan. Nah, dina pemberitaan publik sekarang ternyata Teddy Minahasa teh minangka rivalitas jenderal di antara jenderal anu rivalitasna sareng Ferdy Sambo. Nah, aya hubungan saling mengungkap borok atau apa? Urang teu terang gitu kan menduga-duga gitu. Nah, di lebah dia mah memang political Kapolri kanggo upami hoyong bersih, leres bersih
nya nu kitu teh diungkap. dibersihan. Mohon. Padahal ulah aya dendam di antara para jenderal Bener. gitu. Terus bersih, kemudian nya Polri kembali kepada on the track Ya. sesuai dengan cita-citanya Leres, sebagai abdi Bayangkara gitu. Mohon. Nah, lajeng komo kadienakeun Kang Cep aya di wae nya muncul di media teh. Gara-gara alatan aya seorang pengusaha nu ngadamel video teh geuning. Mohon. Naon ya ngeunaan setor menyetor cenah. Ya, mohon setor menyetor gitu kan. Itunya, aduh. Eta di Palembang pan terus disidangkeun. Terang benderang pan mantan Kapolres nyebatkeun yen ajeuna tiap sasih kada setor ka bosna. Anu pangkatna kombes. Ajeuna AKBP pan Kapolres dundunganana kombes, kada setor. Nu komes ka Pasti kan. Jadi urang teh asa teu mungkin naon anu kombes lagi henteu setor deui ka luhur gitu kan. mohon. Nah, jadi bawa baru ka pangluhurna pan. Masyarakatnya pasti kadinya, publik mah nemawi memang di dia Pak Kapolri pemimpin misalnya komitmen kanggo ngabersihan lembaga Polri nya diungkapnya gitu. Soal-soal isu-isu nu kitu teh itu. Taku kituna kita urang sadayana menunggu ngantosan komitmen Mohon. Kapolri teh. Nah, Kang Cecep mah pan tos puluhan tahun aya di belantara dunia media gitu kan. Tangtos nage ngalaman lajeng seueur-seueur di tepang sareng narasumber anu ti unsur kantor polisi gitu ya, di kepolisian. Nah, manawi aya naon namina teh sawangan kinten dina kondisi kieu kepolisian Indonesia atanapi Polri teh kedah ngalakukeun naon gitu Kang Cep. Anu langkung spesifik ya. Akang salaku pengamat hukum ningalna kedah kumaha ya. Polri kita ini. Ari upami misalnya orang wangsul karena pernyataan Pak Kapolri, yen peristiwa Fedy Sambo teh selesna ngan ukur kasus pelaku nanti ngan ukur sabaraha urang di Polri. Jangan seueur lah polisi baik masih kena seueur gitu. Tah ternyata memang tercekap ku statement gitu Kang Bud. Mau tercekap kan Pak Kapolri nyebatkan, masih seueur polisi baik. Tapi memang kedasarkan komitmen tadi, soal Kang Budi. Anu kahiji dapatkan SIM kuring, adi di soal teknik penyidikan, di soal teknikal anu pengungkapan mah jago polisi orang teh. Modern bisa. Modern lah, kasus bom Bali, kasus bom teroris naon, tiasa infrastrukturna ge nya kan. Saya tiasa kaungkap lah. SDM-nya saya. Tapi ketinggalan tina soal mental, tina soal naon kita attitude, mental, nama sareng orientasi karena jabatan sareng karena materi, karena penghasilan, ya sih nu ngaganggu. Nu kedah direm, istilah Pak Jokowi mah. Nu kedah direm teh. Ya sanes urang Sudon di tingkat di penegakan hukum teh memang siga jadi lahan kanggo kanggo menimbun kekayaan lah. Margi gampil dirinya mah gitu. Gaduh akses, gaduh wewenang gitu kan. Tiasa nyingsieunan lah. Tah di dia mental eta dilereskeun heula, dibebenah ku Kapolri. Lajeng eta dibuktikan dina kurikulum di Akpol. Di Akpol, di Kawit. Di lembaga sadayana rupinanya, lembaga pendidikan anjeunna. Mohon gitu, sadayana lah. Jadi kurikulum soal teknikalna mah selesai gitu. Tapi kurikulum soal attitude, soal mental, soal orientasi, eta sigana nu kedah dilereskeun. Dugi ka publiknya terang kurikulumna juga kumaha gitu. Eta faktor anu penting. Nah, upami misalnya Pak Kapolri ngan ukur seueur nyebatkeun polisi baik ya, urang teh janten ragu oge sih. Nya. Gua minta di follow up kadinya gitu. Kadinya leres. Nah, leres Kang, memang naon namina teh anu langkung akademis, intelektual, akademis ya, apa naon namina pendekatan kangge bebenahna diantawisna kedah eta nya kan. Ya, mohon kedah kadinya. Diantawisna kurikulum ya, dan lain sebagainya. Jadi bagaimana menjadi polisinya sipil ya. Kan aya contoh sugeng lah Kang Bud.
Sugeng. Hugeng. Hugeng. Pak Hugeng. Pak Hugeng. Eta tiasa jantan tipikal Polri yang baik, Pak. Yang baik. Nah, itu tiasa di jantan sumber kurikulum selesai. Eta. Inspirasi. Luarnya Kang Cepnya, nya urang mah nguping-ngupingnya, da abdi sareng Kang Cecep sanes wargina Pak Hugeng gitu. Eta cenanya zaman anjeunna naon putrana bade nepangan di kantor ge diusir. Diusir, mohon. Mun aya urusan jeung bapak mun disundakeun mah cenah. Mun aya apa, ya mau ketemu bapak. Nggak bisa kalau mau urusan sama bapak nanti di rumah ngobrolnya. Ya, harus. Ini kantor tempat. Ya, Bapak mengabdi kepada negara. Luar biasa itu. Aya ente nu kitu ayeuna di polisi. Lebah aya ge nunjuk kondisi kieu mah katingalna teu aya. Teu aya gitu. Dina kondisi kieu mah. Mewawi Kang Cecep leres, mewawi nu paling fundamental hiji di antawisna kurikulum ditransformasikan gitu. Mohon. Harus ditransformasi oleh aspek-aspek anu langkung dari naonnya membumi dan Ya, sajagina. harus. Mohon da urang teh geuning soknya gitulah. Aduh, anu naon terakhir teh abdi mah pinten Kang Cep eta ningal Pak Jokowi mamagahan 4 kali ya? nya 4 kali dina kasus Sambo. Maksud abdi anu pertemuan terakhir sareng jenderal-jenderal. Mohon. Sareng para dugi ka para Kapolres. Para Kapolres kan dikembangkan se-Indonesia. Se-Indonesia. Mohon. Lajeng sasaurana Pak Presiden, aduh cek abdi teh eta meni tos mendasar pisan. Hati-hati. Sareng Pak Presiden saya anu diangkat tuh berdasarkan survei kan. Ya. Survei terhadap wajah Polri hari ini. Itu kan yang disampaikan. Nepi ka disebat kade tong make kemeja anu awis nu mahal. Sepatu dugi kadinya. Motor gede, aduh. HP ge ulah dicanak, Bang. Iya. Supaya nuju ngariung jeung Pak Jokowi ulah ngobrol ulah. Ngangge HP. HP gitu. Sareng ayeuna mah cenah Kapolda sareng Kapolres pami ditelepon ku warga gitu nya, ku wargana kedah diangkat. Teu kenging teu diangkat, komo di reject mah gitu kan. Nah, tina itikat sareng komitmen Sakantenan Pak ya Jokowi. closing statement lah ti Kang Cecep. Kumaha Kang Cecep? Tina komitmen Pak Jokowi ngempelkeun para Kapolres Indonesia di para jenderal. Sares. Pami dimaknaan ku Pak Kapolri salesna eta teh semacam ketidakpercayaan presiden ka Pak Kapolri dina soal tongkat komando ka handap. Itu kan tongkat komandona. Jadi anjeunna prayogi ngumpulkeun Kapolres. Pan salesna ari presiden mah urusanna sareng Kapolri, cekap sareng Kapolri pan. Kapolri. Ya kan? Teknis mah urusan Kapolri. Teknisnya kan urusan Kapolri. Nah, tapi dina konteks trust Kapolri tos turun tajam, Pak Presiden dugi ka priyogi ngumpulkeun para Kapolres Indonesia, Kapolda sareng para jenderal. Naon maksudna eta? Upami seolah-olah trust ka Kapolri Nuju kirang gitu. Nah, tidinya kedah nama Pak Jenderal Listio Sigit semakin bergairah, semakin terpacu semangatna kanggo membenahi mental polisi anu tadi teh ya. Itu di akarna kurikulum. Saras. Nah, Barea Pasundan jadi numutkeun Kang Cecep Burdansah anjeunna salaku pengamat hukum pidana nembe di bagian akhir ngadugikeun yen Pak Kapolri justru Pak Listio Sigit Prabowo justru ulah jadi teu semangat tapi kalah kudu janten langkung semangat. Kanggo membenahi internal jajaran kepolisianna. Karena istilah Pak Presiden menyebatna teh nuju masian arahan teh naon ka pihak jajaran Polri di istana ti payun teh nyebatna teh begitu ada kasus FS semuanya buyar katanya gitu. Eta lamun presiden nu nyebatna tos kitu, aduh tos. Kumaha tos punten ieu mah ngangge bahasa jalananna tos digoblok-goblok tah. Kababuk sadayana. Kalebet anu disebut ku Pak Kapolri polisi-polisi baik, kababuk sadayana. Kababuk, aduh karunya. Lumawi sakali deui Pak Kapolri, Pak Kapolda, Pak Kapolres, sadayana jajaran kepolisian sing salabar gitu. Memang aya paripaos naon orang sabar mah memang sok kesel gitu. Tapi eta
naon namina teh nya kesel ngantos hasil kesel lamun urang nalika urang sabar lingkungan urang masih kene berbuat anu teu sesuai sareng prosedur sareng utami sareng harapan nu langkung luhur deui harapan undang-undang dasar naon Republik urang ya lalu kemudian harapan warga masyarakat eta langkung utami karena masyarakat teh maparin ngalangkungan naon namina teh instansi terkait nyaeta nu disebat pajak teh dikempelkeun ku negara tos dikempelkeun ku negara diatur diuwihkeun deui kana institusi negarana kangge melayani rakyatna. Jadi ngutip istilah Bu Inggit ka Bung Karno. Nalika Bung Karno tos lami teu nepangan Bu Inggit teras nepangan nanging Bung Karno ngangge acuk kebesaran presiden. Anu bodas-bodas lajeng dikopeah. Di pundak ditepak pundukna Bung Karno teh kan Bu Inggit ka Bung Karno nyebatna teh engkusnya. Kus kade ulah poho. Ieu baju engkus teh ti rakyat. Gitu. Jadi engkus tong hianat ka rakyat. Baju engkus teh ieu pamere rakyat. Artosna ti rakyat. Jadi engkus nu jadi presiden tong mengkhianati rakyat. Yeah. Tah bapak-bapak polisi ngangge istilah Bu Inggit ka Bung Karno mah acuk seragam nu diangge ku Pak polisi ku bapak-bapak sadayana lah aparat pemerintahan eta acuk jarang seragam sareng mobil dinas teh ti rakyat. Jadi ulah mengkhianati rakyat. Cag panginten Kang Cep sakali deui ngaturkeun nuhun Sami-sami kamu dina silaturahmi naon namina teh akademisna urang. Sami-sami hatur nuhun. Mugi seueur manfaatna sareng Kang Cecep mingkin sukses di Jakarta. Amin. Hatur nuhun baraya Pasundan tepang deui sareng Simkuring Kang Budiana dina episode salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.